A a ba ba a ba a ba a ba a a a a ba ba a a a ba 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 a ba a ba a a a a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pi, kamarana ieu barudak geus teu ngaraji deui wae, aduh aing mah kumaha nya. Barudak we kieu kamarana manya geus jam sakieu ieu can kadarieu keneh dek ngaraji moal nya babal teh. Wat eueuh sasaha kieu kur maneh saurang. Duh, kok deta tadi ge abi di dieu menyalira. Lain ieu teh geus waktuna ngaji geus jam sabaraha, geus jam 2.30 ieu teh. Ai biasana mun nu kieu barudak sok ulin di mana? Da biasa nama sok kobak di buruan Mang Koboy. Ai biasana nu sok mangaruhan teh balik gitu saha Pi? Tuman budak teh diajar leutik-leutik. Ku si Hansip sok dibawa teh bener teh tah. Gitu. Aduh. Geus budak eta deui wae. Kela Pi dagon, urang susulan kan tuman budak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana disunatan? Heeh. Wah, loba duit mana? Nya loba tuh urang mah. Aya bakakak, terus tah mobilan meuli anyar, terus teh bolu mengbal. Heeh, bolu mengbal, daging loba, duit teh loba. Rek kobak. Minta tuh urang 200. Deken, bisi disintrek lanjut mana geus disunatan. Buru, minta. Maneh mintaan wae karunya karek disunatan maneh. Minta ke bapak maneh atuh, heuh. Heeh, disunatan atuh meh loba duit, meh loba daging, bolu, bakakak aya. Yah, maneh geus sunatan can? Acan urang mah maneh keur lila keneh. Sabulan deui maneh. Rek di ieu disunatan ku KKN. Jaba bapak urang mah teu boga duit maneh. Gede-gede maneh mah can disunatan dah, kayak rek urang tah loba duit. Oh, ka era maneh geus gede. Manya jagar tuh disunatan dah kudu maneh. Buru minta. Oh, toh karunya mah jeung kobak. Ya, di anjing sungut meni manyun-manyun we. Keun minta. Yuk 200 tah. Heeh. Kayak urang minta bolu mun panggih. Mun minta duitnya nah. Anjing kemana maneh? Ulin atuh. Jik anjing ulin. Tah, hareupna. Omer atuh. Mas lega. Pagah anjing. Ento, ento, ah, tong ngalicik sia teh ah. Anjing. Kela, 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 kela. Ah, hareupna pindir sok di domer. Amun beunang ulah ceri. Moal. Sia masuk ceri ke. Moal. FSMR. Wah, pagah, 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 pagah milik urang. Ngecelok heula anjing jang sok pasangan. Ah, sia mah kitu nya galaknya ngecelokan. Buru lah. Jang sapasangan. Nah, sabaraha? Eta we sapasangan atuh emane 600 atau 1000 buru deukeun. Ah, mana mah nya nganjuk, nya nginjem, nya Bae lah, sok-sok lah. kerung. Si tengeul ku aing. Tuh, Mau ditengeul maksa mah mewek maneh. sia. Buru. Tangke bayar. Heeh, atuh pan ngaranna ge ngecok. Sok ngalung deui. Jauh, urangeun, kalem. Es? Nah, sama ku panengor. Heeh, jadian deui, jadian deui. Licik. Es, urang heula, urang tak, urang heula main mah di ditu tuh. Eh, bawa itu, bawa. Bawa. Bikin paninggalna deukeut. Ngomong Medi tong ceurik. Nah, aing tara ceurik jiga maneh. Ah, Bar buru lah. Bakal Medi ieu. Medicare, manana euy. Tah, hareup. Ah, tulah nu hese sia. Lah, bak mau urang bar. Tulah nu hese. Sok sok lah cita. Omer atuh. Tah. Atos. Wah, Aduh. Ah, aing euy, aduh mau jadi atos euy. Ih, hiji Beunang ah. Es, es. Entu ah teu asup. Mana emang papuncar wae eta GY tah. GY Timir. Nah, pagah, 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 pagah eta bieu katinggalna nu ieu na jadi asup. Deui atuh sapasangan. Ah, nah tuluy ngeclokan iraha rek meunangna urang. Ieu teh ieu bae beuli ku maneh ku urang jual. Ieu buru urang yang main deui. Buru. Naon itu? Dahareun. Ngeunah da. Sabaraha ieu? Sapasangan bae. Ya, atuh. Kayak gitu mah. Tapi urang minta dahareunna. Nah, kok dijual mana rek minta deui? Buru pesek. Angke engke. Oh, main deui. Aneh heula ah tuh meunangan wae. Cip. Tau. Euy. Lu ada? Eh. Loba duit lu deh. Sunatan eh. Mobilan loba. Euy. Mobilan gak anyar. Nyeri teu? Nyeri beuh. Wah, gede kanyutna. Gede beuh kenyatna. Ulah mana yang baru deui, ulah kanginan cuk. Dokter ge mana? Moal saeutik. Eh ulah eh deh. Anjing. Gede kieu nya. Eh, nya. Sunatan make naon maneh? Kebedog. Ini regel kitu teh kanyut, yey. Tuh. Wah, Cip ieu mah lain ku bedog, eman ku gelasan dibuntelkeun langsung dikitukeun. Kitukeun. Udah adu gesek gini dikitu. Mana di sunatan ti pamasri ti pangkus. Lain ti pangkus, emangnya ti parus. Ting kunaon disunatan ge da urang mah ngagoler mah dibius heula meureun. Heuh sok atuh geus disunatan bakal loba nu nyecep burung kobak. Marane rek nyecep mah tuh nya. Sudi teuing buru lah urang kobak. Tah, duaan si setan. Duaan. Kepasangan ewa heuh loba nu mere duit mah. Loba beuh. Wah, aya bolu, bakak hayam, daging, bolu ge bolu membal ngan. Nyeri teh. Teu ngan lamun ka nah getihan teu. Teu teuing. Maneh can pernah disunatan? Can. Urang masih kena diciplun keneh. Yeuh, sia jabah hayang apal. Ulah ngalingkahan ti kotok jaba kudu ngagentelkeun uyah. Maneh mah eueuh uyahannya. Mun nincak ti kotok bakal bareuh. Maneh ge can disunatan. Yuk, teh pisan. Ih, anjir. Tah da urang moal disunatan ah. Da kudu umat muslim mah cek Pak Haji Ayat ge maneh. Ih. Bae we. Hade nepikeun ka kolot diciciplun. Ah, Cip. Ai kulitna dikamanakeun beuh nu disunatan kitu? Kulitna? Heueuh. Maneh pernah jajan keripik nu di warung? Anu ipis? Heueuh. Heueuh, teh eta teh nu tulale eta kanyut. Ih, geuleuh. Ih, geus hayu kobak buru ih. Ih. Kan urangan urangan. Urang mana? Deui, deui. Oh, awas urang panggil. Jauh euy. Aneh aneh nu panglanang eleh wae. Wah, buku jauh. Nah, sia nolad eta naon nolad tong hiji sok. Ah jauh. Ah, jauh. Ah. Urang mah kadua euy. Urang euy kayak ieu. Kadua euy. Tah. Bae aing katilu tah. Nah, mana mah kitu engko ngajual ieu. Ah, jauh euy. Tah, ieu na tah. Mana? Tah. Ah, teu beunang. Kangen euy ah. Mau nyokotankeun heula mah. Cek urang dibere. Deui euy. Oke. Awas atuh eta mobilna awas. Tah, ya paeh, urang paeh. Engke urang dibere, engke urang dibere ieu. Oh, kayuna tah. Hareupna nya. Nah, mobilan alis. Yuh, babari. Tah, ieu na. Ah, pagah. Ah, nah, asa teu anggar meuli wae aing kamu. Kena jadian deui, jadian deui. Buru-buru mau penenggangna. Jadi naon mah da geus pagah angger sebenarnya mah. Teu eh. Pagah. Pagah. Teu. Pagah. Eta tingali lu dua ane ningalieun atuh pagah. Maneh bieu ningali pagah teh dah henteu. Teuing da urang mah teu ngarti atuh ngiluan. Ngaku aing henteu kitu mun nyebutkeun heueuh pagah kitu aing teunggeul deui. Henteu da teu pagah emang. Pagah. Henteu. Pagah maneh. Buru sok-sok eta saeur. Geus maneh mah tong main deui da geus pagah tahun kadinya buru lah. Ganeng siap tuh neng. Tot sanyut. Tuh emang pagah kan. Pagah. Henteu naon ieu henteu ngarti sia mah. Ah, dekeun ah, urang moal main deui dekeun ah. Bae ji. Duit nu tadi tadi dekeun. Nah, apa tadi geus di pasar? Oh, aing mah bari panengor ieu nu urang. Mana ada nu urang eta? Ganeng teunggeul. Bae we ieu we urang jeung panengor. Nya. Kan begitu. Licik naon sia mah teu ngarti. Licik, licik. Heuh wis, ngarung deui. Duit naon? Masang. Ai pan bieu geus dipasangkeun maneh pagah. Ah, ngerlicik-licik we aing geus pagah mah tukang licik mah. Dekeun we anu tadi. Pan geus dibeli. Ah, nanya da utang ka urang maneh. Hutang naon? Ah, dekeun. Geus dibeli tadi ge pan maneh ge minta, maneh ge minta ieu maneh. Naon? Kitu licik. Ah, ieu sia kunaon leungeun maneh ieu? Eh, sia. Ya, licik sih itu mah maneh. Maneh nah tadi merah si itu, akhir. Ngajib dah bawa ieu maneh. Balik yuk ah.